Ma'asnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu inna akhlalna laka azwajak azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuk mimma afa'allahu alaika wa banati ammik wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalik wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'ak wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in aradan nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim wa ma malakat aymanuhum likai la yakuna alaika haraj wa kana Allahu ghafurar rahima. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Ya ayyuhan nabiyyu, wahai Nabi Muhammad, inna ahlalna laka, sesungguhnya kami telah menghalalkan bagimu, azwajaka, istri-istrimu, allati ataita ujurahunna, yang telah engkau berikan kepadanya mas kawin, wa ma malakat yaminuka, dan juga hamba sahaya yang kamu miliki, mimma afa Allahu alaika, dari apa yang telah Allah maafkan bagimu, karuniakan bagimu, wa banati ammika, dan juga dihalalkan anak perempuan pamanmu dari laki-laki, dari bapakmu, wa banati ammatika, dan anak perempuan dari bibi ti bapak. Nah, anak perempuan dari bibi ti bapak. Kemudian wa banati kholika, dan juga anak perempuan pamanmu dari bapak, dari ibu, punten, dari ibu, dari jalur ibu. Wa banati kholatika, dan anak perempuan dari bibimu, bibi dari jalur ibu, dari ibu, bibi dari ibu. Allati hajarna ma'aka, yang mereka telah berhijrah bersamamu. Wa imra'atan mu'minatan, dan juga perempuan-perempuan mukminah, iwahabat nafsaha lin nabi, jika mereka menghibahkan dirinya untuk nabi. In aradan nabiyyu, kalau nabi berkehendak an yastangkihaha, untuk menikahinya, khalisatan laka min dunil mu'minin, kekhususan bagimu, bukan untuk semua orang yang beriman. Qad alimna, sungguh kami telah mengetahui, ma faradna alaihim fi azwajihim, apa yang telah kami wajibkan bagi mereka tentang istri-istri mereka, wa ma malakat aimanuhum, dan apa yang dimiliki dari hamba sahayanya, likaila yakuna alaika harajun, supaya tidak menjadi kesempitan bagimu, wa kana Allahu ghafurur rahima, dan Allah subhanahu wa ta'ala itu maha pengampun lagi maha penyayang. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Watiman rahimakumullah, masih tentang pernikahan yang masih ada kaitannya dengan Nabi Muhammad SAW. Nah, di dalam kaidah usul fikih, al-aslu fi af'alin Nabi SAW al-iktida. Jadi asal pokok perbuatan Nabi Muhammad itu harus diikuti. Di asal pokoknya itu, oke? Hukumnya beda, aya anu wajib diikuti, aya anu sunnah diikuti, ada yang boleh diikuti. Nah, dia tetap iktidana mengikuti, sanajan hukumna boleh, aya urang lamun teu mengikuti nabi dinu boleh nek ngikuti saha. Ya. Nah, anu wajib contohnya sebagai ibadah, ya. Sebagai ibadah, terus sebagai ketaatan. Ada yang hukumnya itu sunnah nabi, ya, seperti ketika nabi memelihara janggut. Nah, untuk laki-laki, ibu-ibu mantap. Ya, ibu mah cekap memelihara yang berjanggut. Ya, memelihara janggut. Nah, ada juga yang hukumnya itu boleh ya, seperti
contohnya Nabi itu tidur sebelum zuhur. Nah itu khairullah disebut nanti, itu diperbolehkan tidur sebelum zuhur. Waktu tidur sebelum waktu zuhur datang, beberapa puluh menit atau beberapa belas menit sebelum waktu zuhur datang tidur dulu. Eta mah sanes tidur sakedap, eta mah gugah sakedap. Nah itu sifatnya khairullah. Khairullahnya isbat teh itu boleh diikuti, termasuk cara berpakaian Nabi, rambut Nabi-nya, itu cara berjalan Nabi itu adalah hal-hal yang diperbolehkan untuk diikuti. Nah itu sudah menjadi uswatun hasanah, contoh yang baik bagi kita. Atau Ustaz cenah lamun misalnya dina perkara yang sifatnya boleh mengikuti Nabi, apakah kita juga harus mengikuti Nabi, ada pahalanya atau tidak? Kan lamun anu wajib mahnya pokok eta mah pasti menang pahala. Anu sunat kitu deui kenging pahala. Lamun anu boleh kenging pahala teu? Nah, kan boleh mah teu dianjurkeun. Kenging pahala teu? Kenging pahala teu? Kenging lamun urang niatna taasi nyontok ka nabina. Ai teu aya nyontok ka nabi mah sanajan sarua jeung nabi ge moal kenging pahala. Cing aya Abu Jahal boga jenggot. Boga nganggo gamis siga Rasul. Nganggo dapat pahala. Henteu nya malah kapungkur mah roker-rokernya Bu di barat eta nepikeun ka jaranggotanna teh Bu leuwih lebat tibatan orang Arab kenging pahala teu? Henteu da mah mode. Aya kaitanana sareng trending kaitanna jeung ieu. Nah itu perkara. Nah di luar itu ila madalla dalilu ala ihtisasi bihi, kecuali perkara-perkara yang memang dihususkan untuk Nabi saja, maka itu tidak boleh diikuti. Hanya khusus bagi Nabi saja. Perkara apa yang dihususkan bagi Nabi? Banyak. Salah satunya misalnya Nabi diperbolehkan menikahi lebih dari 4 orang istri. Boleh Nabi. Ai umatna tidak boleh. Itu kekhususan bagi Nabi. Ai Nabi namunang urang teu nya teh lain Nabi gitu. Mun ente Nabi mah da meunang. Nah jadi itu kekhususan bagi Nabi, kekhususan bagi Nabi. Tentu Allah Subhanahu wa taala memberikan kekhususan itu dengan segala hikmah dan kebaikan, termasuk syariat-syariat yang bisa terlaksana, juga hikmah-hikmah yang dihasilkan setelah pernikahan Nabi lebih dari 4 orang. Artinya atau meronan cenah sebatna Nabi teh kitu mah resep ka istri. Aya Nabi resep ka istri? Hah? Mohon. Nya resep ka istri? Resep. Nambukian Nabi mah ka istri. Nya ada resep Nabi. Lamun teu resep mah atuh teu normal. Kan Nabi teh pameugeut. Nah, bahkan sampai dikatakan kata Nabi sendiri, ahabu ilayya min dunyakum amar'atu wattibu. Jadi yang paling disukai oleh Nabi dari dunia ini adalah perempuan dan parfum. Itu paling matchingnya. Resep istri jeung resep parfum. Mun resep istri jeung resep jengkol, aduh. Kacau. Itu matching saja. Nah, jadi resep anu sesengitan berarti mau mungkin Nabi ge resep ka istri anu teu seungit gitu. Dan Nabi nage ku anjeun resep anu sareungit. Jeung istri mah identik jeung nu seungit-seungit. Ya, tak istri mah lamun diilustrasikeun kan gambarna teh seperti bunga. Ai bunga mah seungit. Mau mungkin ini nya. Seungit eta ge. Nah, seungit banget. Nah,
Jadi anu baragus, tuh cantik. Nah, itu perempuan seperti itu. Nah, Nabi itu suka kepada perempuan, tetapi Nabi itu namanya aya pernah aya di naji lagu mah sananya Nabi pencinta wanita itu bukan buaya, beda. Jadi anu resep ka istri mah bukan buaya. Nya berdarat. Nah, kita ke mending mana Bu? Mending jadi istri anu tidak tunggal, syaratnya nu diwayu, tapi suamina tanggung jawab. Jeung boga suami hiji anu teu ngawayu tapi teu tanggung jawab. Mending mana? Kan patawasan dua. Mending mana sok? Ya mah sanes ibu mi di piwarang milih. Ngalamun dibandingkeun sok mending mana? Ibu sebagai perempuan. Mending tak milih. Ini bukan memilih, lamun menilai ibu sebagai perempuan itu mending salaki anu gaduh istri leuwih ti hiji tapi tanggung jawab atawa gaduh suami nu gaduh istrina hiji tapi teu tanggung jawab. Astagfirullah. Ibu pirage milih hese. Pirage milih. Da abi mah teu nyaroskeun ibu. Ya, mending milih. Oh, dia mah dua oge bisa tanggung jawab. Kamu hiji. Ya mah tanggung kamu yang dua hiji ge. Nah, jadi istri mah anu penting mana? Sanajan. Nah, maksudnya gitunya. Jadi banyak perempuan-perempuan yang memang puntennya jadi salingkuhan, jadi simpenan teh eta teh kunaon make daek da ditanggung jawabi. Nah, tanggung jawabi diberi napakah dieu sanajan jadi simpanan kalau istri siri daek gitunya, tapi anu teh ditanggung jawabi mah nih secara sah oge hayang-hayang indit we mun teu inget budak mah sebenarnya. Nah, gitu. Jadi watimar rahmakumullah, dan tentu tidak akan mungkin seseorang itu mempunyai tanggung jawab yang lebih besar kecuali kemampuan yang lebih besar juga. Nah, salah satunya itu Nabi itu banyak hal-hal yang lain khusus bagi Nabi. Contoh sholat tahajud wajib bagi Nabi. Kemudian sholat duhur rawatibna itu kalangkung dilakukan sabadana asar boleh itu, tapi khusus Nabi, tidak boleh bagi yang lain. Kemudian harta zakat itu tidak boleh diterima oleh Nabi dan juga oleh keluarga Nabi. Jadi ada hal-hal yang khusus bagi Nabi dan itu tidak boleh diikuti oleh umatnya. Kenaon atuh hikmahna? Ieu keur kataatan ka Nabi teh hiji waktu mah kanu henteu urang sadayana resep atawa misalnya tidak bisa mengikuti kaujian orang-orang beriman teh kitu. Ya. Jadi ujian ketaatan orang yang beriman itu salah satunya adalah itu. Ya, tadi ge da abi teh miwarang milih lain ibu miwarang dipilih. Ya. Jadi itu orang mah teu masalah mun batur mah kitu we. Nah, iwatimar rahimakumullah, ini dikatakan dalam surah Al-Ahzab 50, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka. Wahai Nabi, kami telah menghalalkan istri-istrimu. Di istri Nabi itu setelah ditikah, setelah akad ijab kabul, maka halal bagi Nabi. Dan dikatakan azwaj itu banyak.
jamak bentuk nate. Allati yang telah ataita ujurahunna engkau berikan kepada mereka mas kawinnya. Jadi Nabi oge sanajan khalifah tetap sanajan Nabi memberikan mas kawin pada istri-istrinya. Bahkan mas kawin istri-istri Nabi itu banyak. Ada yang sampai 4.000 dinarnya. Tapi aya oge anu teu nganggo mas kawin. Eta mah kersa tergantung kesediaan dua belah pihak, terutama istri yang berhak menerima mas kawinnya. Disebutkan ujur. Nah, ujur itu dari kalimat ujrotun, ajrun, artina teh upah. Nah, kunaon mas kawin disebut sebagai upah? Karena upah itu berkaitan dengan penghargaan terhadap sesuatu. Yang misalnya ibu damal, terus we digaji, diberi upah, itu teh menghargai kerja ibu. Canaos cantangtos sebanding tidak namanya nilai yang diberikan dengan kerjaannya bisa lebih gede, bisa lebih detik. Tapi itu ada penghargaan paling pokok mah, ya. Dan kitu teh nyakola, dan kitu teh diajar, dan kitu teh make tanaga, dan kitu teh make meakeun waktu, mata kudu ngahargaan. Mas kawin simbol bahwa seorang perempuan yang ketika dinikahi oleh seorang laki-laki diberikan mas kawin yang disebut ujrah itu harus saling menghargai. Lamun enggeus saling menghargai, maka akan timbul saling menghormati. Lamun enggeus saling menghormati, moal kajadian aya pagawean hak anu jadi salaki ku nu jadi istrina eta teh geus tarti. Nah, jadi ieu tah ieu mah bagian lalaki, ieu bagian istri cenah. Eta teh nepikeun ka saklek kitu. Masa sedikit nanya, bikin kasak sabab ieu mah pagawean lalaki, ieu mah pagawean istri supaya saling menghormati. Nah, nepikeun ka usaha sedikit mah geus tong dilakukeun. Ya mun si bapak sok sasapu tara. Si bapak sok mawasuh tara. Sok tah eta teh sebenarnya sasadikeun mah saklek. Jadi kan nyebatkeun mana pagawean salaki, mana pagawean istri. Sanaos kenging da Umar bin Khattab ge ngabantosan. Kantos ngabantosan jeung teu janten awon. Tapi keur ngajaga mah cenah dugikeun ka apik nepi ka kitu. Sangkan silih ngahargaan. Nah, lamun tos misalna aya ngabantuan, tak kudu gede penghargaanana gitu. Si bapak teh ieu teh lain pagawean bapak, tapi di pegawai kene kudu nama leuwih gede. Hargaanana lain tibalik. Gitu. Ibu ge sami misalnya teh, ibu ngabantosan, ngabantos napaka, padahal napaka teh kewajiban bapak. Tah si bapak ge kudu leuwih gede penghargaan. Nah gitu. Jadi nu pokok mah dalam bentuk apapun harus ada saling menghargai. Namun saling menghargai mah enak bu, menghargai mah. Contohnya, nah disebut sebagai ujur, nah, sebagai upah. Padahal cenah naonnya, kunaon make sebat upah. Kan upah mah biasana ge lamun bekerja, ieu pas nikah dibere upah, ngupahan naon? Upah naon? Ngupahan daek dikawin gitu. Nah, tuh, jadi semua istri Nabi itu oleh Allah Subhanahu wa taala dihalalkan. Kemudian juga wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alaika, dan juga hamba-hamba sahaya yang Allah Subhanahu wa taala telah karuniakan kepadamu. Nah, jadi hamba saya itu bu, dulu itu kebanyakan jadi hamba saya teh kusabab peperangan, tawanan perang, kemudian dia menjadi hamba sahaya.
Lamun teu hamba sahaya tina tawanan perang oge lahir dari anak lahir dari orang tua hamba sahaya. Jadi lamun budakna lahir ti indung bapana hamba sahaya, budakna ge jadi hamba sahaya. Nah, jadi sistem perbudakan kapungkur mah kitu. Nah, ku Islam itu justru dengan ada hukum-hukum seperti ini pada dasarnya justru bukan memelihara perhamba sahayaan, tetapi perhamba sahayaan itu dikikis sedemikian rupa oleh Islam dengan cara yang sangat baik. Contoh, numaya kiparat hamba sahaya bebaskeun. Salat gerhana dianjurkeun lamun bisa hamba sahaya. Kada nama dah hamba sahaya teu aya. Hamba naon atuh? Hamba eta Bu, hamba Bang Emok. Bebaskeun itu jadi Bu lamun misalna ke aya gerhana, ta eta teh Bu lamun ngabebaskeun hutang, jalma anu ti kelot kana hutang teh sarua jeung ngabebaskeun hamba sahaya. Ontong masih ya. Jadi tinggal we eta teh bisa mayar atau teu daek mayar gitu. Teu bisa mayar atau teu daek mayar gitu. Weh nya. Nah, jadi gitu. Mun hoyong pahalana ageung ngabebaskeun hamba saya teh nuju gerhana. Da gerhana mah teu unggal peuting Bu. Nya. Yang unggal peuting. Nah, eta mereka kana hamba sahaya. Nah, Islam itu dikikisna teh membebaskan hamba sahaya. Nah, kemudian secara sistem hukum ada beberapa cara. Satu, kalau dia menebus dirinya sendiri, boga harta, sabaraha pangaosan 1000 dinar, boga duit 1000 dinar, bayarkeun ka donunganana bebas. Aya nu bageur ngabebaskeun, tah sabaraha ieu hamba sahaya anjeun 1000 dinar. Tah ku kami dibayar, tapi kami mah mau dibawa sok we cenah bebas. Aya dibebaskeun ku batur, sapertos Abu Bakar ngabebaskeun Bilal. Dia itu membebaskan hamba sahaya. Tapi ada juga itu dengan perjanjian namanya teh mukatabah. Kieu misalna teh kadunungan teh Pak abi hoyong bebas, hoyong jadi jalma merdeka. Nya sok atuh bayar tebus diri anjeun atuh da 1000 dinar macan gaduh. Kumaha atuh perjanjian wes sok 2 tahun abi rek ngalian alkos 1000 dinar menggeus 2 tahun meunang ku abi dibayarkeun. Itu diperbolehkan. Nah, diperbolehkan. Atau juga umul walad. Nah, umul walad mah kalau misalnya seorang hamba sahaya perempuan digauli oleh majikannya kemudian mempunyai anak, maka si hamba sahaya perempuan itu bebas jadi hamba merdeka dan anak punya juga ikut merdeka. Nah, jadi sampai seperti itu oleh Islam tertib mukatab, umul walad, ada juga mudabbar. Itu adalah pembebasan hamba sahaya. Nah, Rasulullah SAW pun juga sama, termasuk kepada yang diangkat menjadi anak angkatnya Zaid bin Harisa. Eta ge sami hamba sahaya. Rasul dibebaskan malah diangkat jadi budak, jadi anak angkat kemarin terus disebutkan. Nah, itu hamba sahaya juga dihalalkan. Dalam tarikh Rasulullah SAW mempunyai hamba sahaya itu seperti ini, Safiyah dan Juwariyah. Lalu Rasul memerdekakan keduanya dan mengawini keduanya. Beliau juga memiliki pula Raihanah binti Sam'un an-Nadriyah serta Maria al-Qibtiyah yang menghasilkan seorang putra darinya bernama Sayyid Ibrahim alaihi salam. Ibrahim itu Bu, Ibrahim yang meninggal ketika terjadinya gerhana. Jadi ketika terjadinya gerhana,
putra Nabi Muhammad yang bernama Ibrahim meninggal dunia. Sampai dikatakan sebenarnya abangku anak Nabi napikeun ka terjadi gerhana maut nage, padahal tidak ada kaitan apa-apa. Nah, ibunya itu adalah Maria Al-Qibtiyah, seorang hamba sahaya. Nah, kemudian wabanati ammika, anak perempuan pamanmu. Sok nyebutna naon? Sepupu. Jadi orang teh boga emang teh boga anak perempuan, berarti sepupunya. Sepupu orang. Jadi sepupu itu diperbolehkan untuk dinikahi untuk Nabi. Ya, kapiraka. Orang boleh tidak? Boleh. Untuk orang-orang yang beriman menikahi sepupu? Nata kengeng mah alo wabanati akhwatika wabanati. Kedapnya dina surah An-Nisa ayat 24. Oke, beri tepatnya. Lamun anak adi naon namina? Halo. Lamun anak mang sepupu. Anak mang sepupu. Nah, kita buka lagi di dalam surah An-Nisa. Wahawatukum ni wa'amatukum. Mohon saya. Jadi yang tidak diperbolehkan itu bibinya menikahi bibi mah tidak boleh, tapi menikahi anak bibi mah tidak boleh. Jadi sepupu mah boleh. Sepupuan. Kapiraka. Ya, gitu. Boleh. Pelan. Dulu saindung. Untuk diterangkan di surah An-Nisa 24 yang tidak boleh tanya. Indung, anak awewe, dulur awewe, bibi awewe. Nah, bibi mah awewenya, bibi awewe, ti bapak, bibi awewe, ti ibu. Nah, kemudian anak saudara berarti alo awewe, anak alo anak alo ti adi awewe, alo ti adi lalaki. Kemudian ummahatul lati adonakum, ibu susuan, saudara sesusu, ibu dari istri-istri kalian, mitoha istri. Kemudian juga anak kawalon, kalau sudah duhul kepada ibunya. Nah, itunya. Kemudian dua saudara perempuan dinikahi secara langsung. Nah, kemudian juga halailu abnaikum alladzina min aslabikum. Nah, itu juga sama ya. Tidak diperbolehkan. Nya, takalebat berarti nya saudara sepupu kalebat teh? Daya kan? Daya, berarti boleh? Oh. Terus atas aja nih teh. Nah, nikah kabibi mata kengeng. Kalau nikah kabibi. Nya, matak disebut bibi ge alona. Alo kabibi teh kengeng. Lamun sapupu, ka sapupu mah
Artosnya pas sapupu teh anak saha? Mun anak saha? Ya, anak mang atau anak bibi, berarti saudara sepupu. Jadi perbolehkan saudara sepupu selama tidak sesusu. Karena kan biasanya paling dekat, nah sok menyusui itu adalah sepupu. Kumaha kayak tongol ke maju, kumaha bila aya nu ka atas. Tahun dia kan mana di Garut kan yang bapak ayah juga kan aku dengan kami ke Sasa Mang jeung Mang Abi Mang di Garut kan selalu menangani di saudara jeung Mang Abi di Garut teh contohna teh saha nu sadara teh naon jeung naon jeung Bapak Abi kan menangani Bapak jeung Mang Bapak jeung Emang Bapak Abi keluarga Abi kan Garut Bapak Abi nah kalau itu kan Bapak Marian kan saudara Teh Ani teh ya kemenang kami lindungan rumah Abi sudah dia bisa saudara ayo Bapak kan kuat Mon Teh Ani ka Emang ya Kak udah Emang gitu oh ka budak Emang mang teu kan ieu jelas kan sapupu itu ai berkaitan jeung darah mah nya kan eta oge sapupu ge darah terus eta alo darah nah tadi mah diharamkeun teh ku aturan agama jadi kenging boleh jadi sapupuan tiasa menikah. Nya kapira sepupu teh. Mohon itu saya kapira. Teka kuping. Nah. Oh, mohon. Jadi ayam mahramnya yang haram dinikahi. Nah, itu tidak langsung saklek berkaitan jeung haram auratnya henteu. Eta mah dipisahkeun nanti dina surat Al-Ahzab mitos kalangkung. Pada siapa saja boleh memperlihatkan aurat. Walaupun ada di antara hikmahnya itu yang diharamkan pernikahan itu boleh ada rusuh memperlihatkan ininya aurat seperti rambut, leher kelihatan. Nah, tapi ente sadayana otomatis margi aya hukum anu terpisah. Atas Bu, ke atasnya di kadinya. Nah, orang lajeng. Dan anak perempuan bibimu dari bapak dan anak perempuan pamanmu dari ibu. Berarti kan sapupu kenanya? Sapupu ti ibu. Oke. Sapupu ti emang ti ibu, sapupu ti bibi ibu. Nah, itu diperbolehkan alati hajarna ma'aka yang telah hijrah bersamamu. Iya teh Bu, hukum Allah yang adil dan pertengahan yang ringan dan berlebihan. Nah, sabab orang-orang Nasrani mah Bu, nah dulu kalau pernikahan itu tidak boleh kecuali kalau nasabnya itu mencapai 7 turunan. Kakara we menang nikah. Ya 7 turunan lainnya cucu, anak, bapak, aki, bau, jangan wareng, udeg-udeg, kain siwur. Tah iya teh lamun geus nepi kain siwurna sarua kara meunang nikah. Lamun misalna ngan ukur ka udeg-udeg teu meunang. Jadi teh ku orang-orang Nasrani mah dipalun kitu tah. Saha ieu bapana? Saha ieu akina? Saha ieu baona? Saha ieu janggawarengna? Saha ieu dagudegna?
saya kai siwur tah lamun geus nepi ka kai siwur sarua kakara menang mun nepikeun ka A akina sarua lamun misalna non eta sarua tah teu meunang orang Nasrani mah nepi ka kitu orang Yahudi leuwih parah Yahudi mah tibalik adi lanceuk ge meunang nikah adi lanceuk bayangkeun nya kan baheula ge ti zaman Nabi Adam teu meunang sabeuteung mah ieu Yahudi mah bu adi jeung lanceuk dimeunangkeun nikah tah eta kan banyak menjijikan naon namina teh nya pernikahan itu teh incest kan incest oh incest nata kenging sabab eta bakal merusak genetikana sabab sarua saindung genetika ka Islam pertengahan jadi adi lanceuk mah teu meunang diharamkeun terus rada naik ka luhur ka bibi teu meunang tah geus rada jatuh we margi tos aya percampuran nu sanes percampuran ti bapana salaki ka dieu tah kakara we kenging kan lamun misalnya tadinya ya kalancuk emang kan adi kalancuk mah geus jelas utamanya getihna teh sarua indung bapakna terus misalnya naik ka emak ka indung komo eta mah naik ka gigir ka bibina tah bibi ge sarua ieu teh masih kene kuat nanti kene sajalur kene rek tu ti bapa rek ti ieu can kacampuranna naon bibi teh naik kene tah kahandap we anak bibi mah sepupu kakara eta mah tos aya kacampuran ti bapakna anu sama sekali teu aya kaitan darahna naon tah ku Islam mah pertengahan gitu dimenangkeun walaupun di salah satu adat mah Bu itu didahulukan menikah itu dengan saudara sepupu menaon tah me hartana teu kabatul ya nu kitu nya ayo orang mah teu kitu oge tapi urang mah berkaitan ngarakeutkeun silaturahim ngarakeutkeun silaturahmi itu jadi masalah itu walaupun jarangnya nah urang mah apa kana hukum tuh jadi jangan sampai menganggap itu tabu apalagi sampai ngaceceleh gitunya ala kawin ka dulur sapupu mun siga nu eueuh deui nyawa deui nu kitu teh abi mah hayang eta Mai dah menang itu jadi diperbolehkan menikahi sepupu yang piraku ya artinya sepupu mah meureunan nyaah jadi sepupu geus nyaah komo lamun jadi salaki Ustaz engke manggilna kumaha manggilna rada bingung baheula cenah manggil Aa kan sepupunya ini manggil kasih ama baes nah Aa kenehnya kan baheula mah Aa sepupu aya nama Aa sayang Aa sayang abebeb nah ayeuna kumaha tah ka indungna kan bibi tapi mitoha jadi bimo bibi ongko mitoha ongko tong saya teuing da kedudukan sebagai bibi teu leungit kedudukan sebagai mitoha ge teu leungit pungan ukur sakadar sebutan nya mitoha mun bapa mitoha betul nya kitu we lah pokona bapak we tong saya teuing nah bapak mang bapak teu naon Bu jadi diperbolehkan nah eta ge anu deukeut nya Bu nu deukeut itu sudah diperbolehkan apalagi yang jauh kumaha lamun emangna teh emang jauh nikah ka alo jadi alo tigigir jeung emang tigigir kayak gitu nya golongan gigir teh mah kan kieu lamun emang mah nya mun emang asli mah bapak gaduh rai pamaget nah tah kan kadinya teh urang emang nah ieu mah beda bapak gaduh aki teh gaduh nah gaduh putra tah putrana teh bapak kemudian sanes aki deui keluhurnya kalau deui balieur nya kan ai emang mah kan sa akinya
tak ieu mah mang masa nya saki keur urang nanya tak ieu mah uyut sarwana teh tak uyut teh boga adi lanceuk jeung aki urang anak uyut nu sanes teh terus we boga deui putra berarti urang teh ka ditu teh emang ngan digigir lamun emang langsung di mana di tengah digigir tanu digigir kitu kenging teu kenging ieu eta tos nebihan secara jarak itu diperbolehkan itu pernikahan Bu mata kedah panca kaki teh salah sawiosna berkaitan jeung haram atau tidaknya dinikahi. Nah kemudian allati hajar nama aka yang mereka itu ikut berhijrah dengan engkau wahai Nabi. Ibnu Hatim rahimahumullah mengatakan telah menceritakan pada kami Muhammad ibnu Ammar ibnu Haris Ar-Raji ini seterusnya bahwa Rasulullah SAW pernah melamar Ummi Hani tetapi ia keberatan dan beliau SAW memaafkannya, memahami alasannya. Kemudian Allah menurunkan ayat ini, sesungguhnya kami menghalalkan bagimu istri-istrimu yang telah engkau beri mas kawin dan seterusnya di ayat ini. Ummu Hani mengatakan bahwa ia tidak memperkenankan Nabi SAW mengawin dirinya dan ia bukan termasuk wanita yang hijrah bersamanya dan dia termasuk orang-orang dibebaskan setelah Fathu Makkah. Jadi Nabi ge ayan ditolak dan perempuan yang dipinang oleh Nabi pun juga boleh menolak. Malah nu kamari mah tos ditikah pas disumpingan ku Nabi siga anu teu kersa siga nu alim dipirakeun ku Nabi. Nah, jadi diperbolehkan. Jadi Nabi juga tidak otoriternya. Tidak otoriter karena pernikahan itu juga harus berdasarkan keridhaan. Termasuk ayah perempuan yang menghibahkan diri ingin ditikah oleh Nabi tapi Nabi alim. Nah, oleh Nabi tidak ditikahi. Tapi jadi dalil bahwa seorang perempuan itu boleh menghibahkan dirinya kepada Nabi. Umalamun misalnya kan sejen nyantong menghibahkan teh kenapa disebutkan menghibahkan kieu maksudna teh perempuan tersebut bersedia dinikahi Nabi tanpa diberikan mas kawin. Nah, tadi sebatna teh menghibahkan dirinya itu nya entu aya mawakafkeun mah Bu da lain ka masjid. Nah, menghibahkan tah ini juga jadi dalil. Ibu sebagai perempuan juga di Islam teh tabu, namun bisanya menyatakan diri kepada laki-laki. Gitu, ibu misalnya teh, Kang single teh single, kersa teh ka abi, kersa, ayo atuh, tenan. Boleh. Atuh sada abi mah izin, karena izin mah mere kode we terus. Kode ngan kodena ulah ngararese. Kadana nu tampil, ada perbalak. Nah, ini disebutkan wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabiyyu an yastankihaha. Kalau Nabi bersedia untuk mengawininya. Nah, kalau dia menghibahkan tanpa harus diberikan mas kawin, maka diperbolehkan jika kamu menyukainya. Ayat ini mengandung dua syarat yang berurutan sekaligus semakna dengan firman Allah yang menceritakan perkataan Nabi Nuh pada kaumnya, wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu ayyuhyikum, dan tidaklah bermanfaat padamu nasihatku jika aku hendak memberi nasihat kepadamu sekiranya Allah menyesatkan kamu. Itu sama dengan ayat tersebut. Nah, ikhwatul iman rahimakumullah, ini yang menghibahkan Nabi itu dicatat dalam hadis riwayat Imam Ahmad. Ada seorang perempuan yang datang kepada Nabi, kemudian dia itu menghibahkan dirinya. Ini qad wahabtu nafsi laka, wahai Nabi, aku ingin menghibahkan diriku untuk kau nikahi. Faqamat qiyaman tawilan,
kemudian Nabi itu berdiri lamanya memperhatikan, tidak memberikan jawaban apapun. Nah, ada seorang sahabat nusurti, oh Nabi teh meureunnan teresep teu aya kaperyogian ka eta istri, tapi manehanana hoyong. Faqala ya Rasulullah jawajniha in lam yakun laka biha hajatun. Nabi atuh pangnikahkeun we kanggo abi, lamun misalna Nabi henteu aya kaperyogian ka istri eta mah. Bahasa urang naon ieu? Mulung mulung muntah namina teh nya. Jadi kan Nabi tapi Nabi teu ngawaler, oh kesaeun buru-buru weh. Nabi aya teu kasama ku abi atuh. Gitu teu kasama ku abi. Nah, kemudian kata Nabi Muhammad SAW, hal indika min syai'un tasaddaqaha iyahu. Kamu punya mas kawin apa untuk disodakuan padanya? Faqala ma indi illa izari hada, tegaduh kajabingan ukur sarung ieu. Oh. Nya sarung hiji-hijina nya dipake deui. Eta momonna mah. Faqala Rasulullah SAW, in ataitaha ijaraka jalasta la ijarolakat. Atau lamun sarung anjeun dibikeun mah anjeun teu disasarung. Cek Nabi teh cenanya. Ya puntennya ya dugikeun ka sahabat miskinna kapungkur nepi ka kitu. Bayangkeun nya urang mabuk disebut miskin teh nya sarung sebelah hiji ini sahabat mah Rasulullah asli ngan make hiji eta. Faqala Rasulullah SAW in ataitaha ijaraka jalasta la ijarolaka fatami syai'an, cari sesuatu yang lain. Faqala la ajidu syai'an, aku tidak menemukan sesuatu. Nah, maka kata Nabi itamis walau khataman min hadidin, tayangan sanajan ngan ukur cincin dari besi. Fatamasa palam yajid syai'an, kemudian dia mencari tapi tidak mendapatkan sesuatu pun. Aduh ya. Ketika kitunya miskinah sahabat kapungkur. Ku Nabi teh langsung ditanya, hal ma'aka min al-Qur'ani syai'un, anjeun apa surat naon tina Al-Qur'an? Qala na'am, saya hafal suratu kada wa suratu kada, surat ini surat ini. Kemudian disuarin yusamiha, surat-surat yang dia sebut. Faqala lahu Rasulullah sallallahu jawaztu kaha bima ma'aka minal Qur'an. Aku akan menikahkan kamu dengan mas kawin, kamu mengajarkan yang kamu hafal dari Al-Qur'an. Jadi hartosna teh Bu, mas kawin kenging ku jasa. Kenging ku jasa, teu kedah ku barang wae, ku jasa ge dikengingkeun. Nah, itu tentang wahabat nafsaha lin Nabi, perempuan yang menghibahkan. Tapi kholisatan laka min dunil mu'minin adalah kekhususan bagimu, bukan untuk seorang mukmin. Jadi tidak ada perempuan yang boleh menghibahkan diri kepada seorang laki-laki seperti kepada Nabi tanpa mas kawin. Cuma hanya khusus bagi Nabi saja. Tetap harus memberikan mas kawin dalam bentuk barang ataupun dalam bentuk jasa. Qad alimna ma faradna alaihim fi ajwajihim wa ma malakat aymanhum. Aymanuhum, sungguhnya kami telah mengetahui apa yang kami wajibkan pada mereka tentang istri-istri mereka dan hamba sahaya yang mereka miliki. Likai la yakuna alaika harajun, supaya engkau itu tidak merasa berat melaksanakan sesuatu itu. Wa kana Allahu ghafurur rahima, dan Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Pengasih. Nah, jadi gitu Bu, kudu hampang teh lamun ku ayana dalil ti Allah jeung Rasulna. Lamun salian ti eta mah tong ngarasa kabeungbeuratan ngalaksanakeun hukum Allah teh. Ya tadinya eta anis. Ya teh cenah da cek aturan mah cek budaya teh kieu-kieu. Nah, teu kudu. Nabi oge justru dibebaskeun, tah sok lakukeun da meunang supaya anjeun teu ngarasa kabebanan. Itu oleh Allah Subhanahu wa taala
bahwa pernikahan itu harus dimudahkan semudah-mudahnya. Nah, bukan sebaliknya, aya nikah dihesekeun, aya perjinahan dibebaskan. Ulah seperti itu. Islam sangat membiarkan, membebaskan. Termasuknya menggaduh lama, notos aki-aki, hayang nikah deui, ulah dicare-care. Ulah. Tikahkeun we. Da urang ge baheula kan ditikahkeun ku bapak. Saminya lama oge bilih hoyong nikah deui sok. Ibu kitu sami gaduh ibu ge. Bu bilih bade nikah deui. Ibu mah gede mun si bapak. Nah, jadi tidak dihalangi. Nya, kitu rupina mah beda nu ditaroskeun. Mohon, beres tadi. Jadi salah satunya itu karena tawanan perang, jual beli, kemudian juga karena lahir dari keturunan hamba sahaya juga. Mohon, jadi siga barang weh. Karena sudah gitu maksud. Jadi hamba saya itu siga barang, siga benda, yaitu dijual belikan, aya nu ngapimilih gitu. Benda sanes hartosna dibadina ku naon can bade ku beas, bade ku artos gitu. Nah, sekarang itu sudah tidak berlaku karena tidak ada perhambasahayaan. Tapi hukumnya masih tetap ada. Karena kita tidak tahu di masa depan itu mungkin bisa jadi terjadi lagi penghambasahaya, peperangan dan sebagainya, dan hukum tetap ada. Kalau kan pada itu kan hari Muslim pakai wangi-wangi yang mati itu tidak boleh, emang tidak boleh. Anu mencolok tekengeng, menarik kepada laki-laki tidak boleh. Aya anu biasa-biasa mah entong kengeng, nya atau barau ka dieu ge. Bawakan mesti ge dipiwarang di seungitan. Pakai kayu putih. Itu pamit aya deui mah urang pungkas insyaallah ke rajinkeun masa waktos. Hapunten nu kasuhun apa kata da qul qouli hada wa sallallahu alaihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.